Kumaha beas aman lur. Ah, aman ti mana horeng, hayang aman mah digembok, dirante, dikunci karena aman, bororo ah. Heh, musingkeun geuna ongkot eta cicing di imah, tapi kejo teu dibere deungeun henteu kan ku pusing tuh aing rokokeun pingan dicap di kieu. Teu teu ingin dinyalur euy. Can nyonot kana babangus mah terus di sedot. Dari cicilan bang mah cicilan. Ah, sarua jangan aing lur sarua. Cicilan bang, cicilan leasing, cicilan naon atuh. Teu ingin kumaha ah, mabrehna we mangke. Heuh, puguhan ongkos nanya di stop lah setahun, hanas aing teh atoh we. Ku aing ditelepon bang teh. Ngadon dicarekan emangna presiden rek nalangan. Moal. Goblok musing goblok.